Kena keceli tes kieu jigana kulkas genep pintu atuh. Belah dieu enjoy, belah katuhu enjoy. Ah, geus moal gagal. Ah, bener nikmatnya, Bray. Hirup enjoy kieu nya. Oh, shit. Nikmat kopi kieu nya tiis ceuli herang panon. Nah, itu si Sagit kunaon deui teh tingali budak. Nyaho eta umat geus kabaterik kunaon deui anjing. Segala dipake na ceulina gantung naon itu anjing. Teuing. Kayaknya itu feel euy. Eh gila bapak-bapak. Mam Jumat mah tuh ngalemput don ngarona. Jadwal atuh. Kopi kopi ya kopi. Teh kopi gitu. Sagit, eh sia geus kunaon deui euy. Heueuh eta dina ceuli wat sagala diterapkeun anjir kunaon maneh. Kieu kieu ge mang urang mah meni ubar mang tah ubar na teu katinggali sakitu ngajeblag ieu tah. Tah. Eta obat naon? Paracetamol mah. Nah, maneh make paracetamol dina ceuli, heran aing mun eureuh oge diinum aing maneh. Heuh, si Sagit geus loba pamolah anjing hirupna ih. Eh mang abi teh keur panas ceuli. Alus diomongkeun gorengnya komo leuwih diomongkeun. Cek dokter oge lamun jelema keur panas salusina tah ku paracetamol. Tah kitu. Kaharti git. Nganu teu kaharti teh ku urang pola pikir di dinya anjir ah. Wah, balik senet aing hees ti heula. Ojek mau nu kieu mah ku aing ubaran. Oh, ubaran ku maneh. Sagit ka dieu sia. Oh, atuh riweuh. Eta nginjem hiji git. Panas ngubaran si Anton tadi nyebak cabe. Sarwana jeung sia mah koplok.